Halo Sampurasun Sobat Sunda, Sobat Jawa Barat, Sobat Priangan. Anu masih carekas, anu masih kene. Mancok dina channel Simkuring, tepang di San Simkuring Giwang Himawan. Tong hilap di subscribe, loncengna teng-teng-teng. Ameh naon, ameh video kuring pas ngupload. Aranjeun anu nonton pertama. Nah, dina babagan video ayeuna kuring rek ngenalkeun tempat-tempat nu aneh, nu unik. Di nu aya di Indonesia anu kadenge kana ceulina teh kadenge saeutik rada aneh lah. Nah, naon wae tempat-tempat anu rada unik? Ieu dah. Desa Toket. Desa Pocong. Desa Kebocoran. Dusun Setan. Dusun Setan. Desa Kasmaran. Iya. Desa Mendali. Desa Kandang Sapi. Dusun Koplak. Desa Gadungan. Desa Piton. Desa Cawet. Di bejaan lain. Desa Timun Tulang. Desa Toket. Desa Siluman. Ini ujian. Desa Alay. Ikhlaskeun we beb komo ka babaturanna geus we enyah. Nah, salain tempat-tempat anu aya di Indonesia, aya oge tempat nu unik, nu aneh, nu aya di Tatar Pasundan, nu aya di Parahyangan. Contohna tah siga kieu. Desa Nangtang. Aya Desa Cijedil di Cianjur. Kampung Legok Hangseur. Kampung Nyangkerok. Desa Setiawaras. Oh, Kampung Simkuring. Sarkanyut. Desa Kelapa Genep. Kebebatan karena musuh terdekat adalah teman. Legok Hangseur. Kampung Legok Entog. Babakan Madang. Iya. Ya, Kampung Nyangkerok. Jeung Kampung Congeang aya. Desa Brondong. Wow. Te nyangka. Setiawaras. Iya, Setiawaras. Desa Cijeding. Ya ampun. Anyut. Kebon Modol teh aya di Kabupaten Sumedang, aya di kampung di Kecamatan Cisitu, Kebon Modol. Sarkanyut, Cisarkanyut, Garut. Nah, kitu wae video di Simkuring, tong hilap di like, share, komen ya. Lamun misalkan aya tempat-tempat anu memang rada aneh di tempat-tempat marane, sok tulis di kolom komentar. Ameh nu lain pada nyaho tempatna masing-masing. Guring Giwang Himawan. Bye bye. Ah, geus syuting. 10 Desa Kasmaran. Oh, anjing. Anjing, main di celi. Anjing, aneh. Sok siap.